Ih, kesel ka mana aduh ieu. Ih, ih, uh. Si Uwa biasana mah wayah kieu teh. Waktuna dahar ka imahna. Lumayan sugan we. Lempeng ti korok dikaasik. Duh, nikmat dahar oge. Kopi sama biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Pot. Ih, kunaon euy, Wa? Iya, Pot. Dahar. Apa? Geus siap, meluncur. Karena kakanan mah siap terus empot mah. Deka. Wih, mantep euy. Weh. Wih, jeung sambel, jeung sepi, jeung asin. Wih, mantep euy. Luar biasa. Oh, Pot, ayo nyokot piring ka dapur. Oke siap, Bos. Ari eta lauk naon, Bos? Eta mah lauk amis, Pot. Oh, lauk amis. Wih, kesukaan eta mah. Ah, sia mah da kesukaan wae. Eta aneh urang mah, Bos. Eta lauk amis loba teuing ngadaharan gula sugannya. Lain ngadahar gula emang bakatna eta lauk amis, Pot. Gulaan li loba teuing ngahakan gula, ih koplak ya mah. Sugan ngahakan gula. Alhamdulillahirabbil alamin. Wareg bos nikmatnya luar biasanya. Nuhun bosnya. Urang balik heula. Geus wareg ieu. Oh, sia mah SMP kukumaha heula tuh. Ya perlu heula bos biasa. Ya, ya. Nuhun, assalamualaikum. Ibu, pulang dulu ya Pot ya. Ayo.